lu kalau makan wae. Anter. Ke dagang mah. Ah, baik. Sok anter. Sama. Tuh, si kacang. Ayo, aduh, iya budak, nempo bapana. Dadah eta sisa guludug boga salaki teh kaduhung baheula ka direunahan si kacang. Nyaho kieu mah, teu direunahan si kacang. Aduh, kumaha aduh. Sok. Mending eleh kudu reuneuh. Biasa we mah ngageronan dari. Tuman boga salaki kitu teh. Cicing, coba ngara. Kacang. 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 Oh, kacang. Balik. Kacang. Ih, kudu disusul ieu mah. Kacang. Si kacang. Ampun si kacang. Oh, kacang. Hayang teh terlelap dah. Tengah denge pisan. Ku pamajikan mana nyusulan nih rudec aing jeung nu susis mah ulin dah. Beunang dicai. Mana mah pamajikan kereuneuh teu da nguseup wae pan teu meunang atuh. Moal kana. Tuh, ini tah balik. Ampun boga salaki teh. Jauh nguseup. Heeh. Yeuh, utun Inji doakeun mun geus bijil arek dipikeun bapa maneh teh. Moal maneh. Lebar. Moal budak mah teu salah urang badero. Iya. Kacang. Mak bisi gitu. Disengkeun mah. Pun sok urang susul, urang jewer ceulina. Mun teu karunya ka budak mah teu hayang direunahan si kacang. Sugan teh heueuh we bageur. Nguseup jeung nguseup. Padahal mah urang teh teu pirah hayang pae sepeda da di Cipeles sepeda mah. Mangga sih aku. Duh. Tah, ka dieu epanan. Da urang mah disasamper wae, urang mah. Boga pamajikan teh masing-masing geura. Paingan betah di dieu aya randa tuh. Randa eueuh randa. Randa. Hewan randa alus. Ieu urang teh yang pae sepeda lain di Cipeles. Sepeda mah eueuh di Cipeles. Tong itu atuh ka babaturan urang teh. Atuh ka babaturan urang teh. Maneh tuh dah ikut campur wae dilaporkan ke RT. Lain ikut campur wae da disasampeur wae urangna. Nah atuh udah gede mah diawuran. Teteh aja. Dalam Pak. Itu sosis. Balik. Kesena aing. Hayu mah sing labu. Balik. Sok. Mun geus bijil budak mah dipikeun. Jadi bapak nama. Lain bogo kan Anu ieu. teh awana mah bogo tapi. Mun ge babaturan hoream itu eta mah. Mau urang teh padahal mah hayang pae sepeda nah geus di Cipeles. Da peda mah di Cipeles. Di mana tuh? Di pasar ieu teh mah nguseup randa we. Di luhur aya randa.